Alhamdulillah wa syukurillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma. Moal minta dihampura moal. Minang. Aya we guna tengah tipisan gerak aya truk gogoleran. Judulna Mubalik Rasulullah. Aja itu. Ari mubalik Rasulullah teh nu jiga kumaha. Margi nu ngaku jadi mubalik teh seueur. Naon nu ditepikeun teh? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diparentah ku Allah sangkan nganepikeun balik ma unzila ilaika. Sedengkeun Quran sunnah teu kedah dugi ka poe kiamat. Ari yuswa Rasulullah ngan 63 tahun. Nah, Rasulullah ngabentuk barisan mubalik gitu. Sangkan ngalajengkeun perjuangan Rasulullah. Jadi tabligh teh wajib. Tabligh teh teu meunang eureun. Margi nu butuheun teh jalma teh sadayana dugi ka poe kiamat ngan aya nu geus ngarti kana pangabutuhna aya nu acan gitu. Budak ning ngahaja dipangmelikeun geulang ku indungna teh. Ngadat we embung budak we. Dituna di mana we? Cek indungna teh iteh maha. Indungna nu ngarti pan budak macan. Tah seueur anu can ngarti. Tuluy dipaksa budak dah ceurik budak teh. Kalah ambek gitu. Pan seueur nu ngambek teh. Sidik itu keperluan hidup. Nah, gitu para Rasulullah dina ngadugikeun pangajaran kalawan nganggo 3 pola. Pola tilawah, pola tazkiyah, pola taklim. Eta 3 pola nu dianggo ku Rasulullah. Berhasil anjeunna dina ngalaksanakeun itu. Kahiji pola tilawah. Hari tilawah mah maca bari dibuktikeun dina amal. Leuwih umat teh hese aya contoh. Tah ieu cara ngamalkeun ieu ayat teh. Nu kitu disebut pola tilawah. Malah simkuring sering ngadugikeun maca Quran teh pan aya 4 tahapan. Tahapan kahiji qiraah, tahapan kedua tadarus, tahapan katilu tadabur, tahapan kaopat tilawah. Jadi tilawah mah anu pangluhurna itu. Para wargi sadayana naon cenah ari qiraah teh? Nya maca. Ngan macana teh tingali heula gunukan hurufna nah gitu. Margi qiraah mah tina kecap Qur'un. Upami di awewe teh setelur tidak terbuahi ngagunuk we buru kaluar we menstruasi disebat Qur'un tina lebah ngagunukna. Tayeuna qiraah tinggal heula gunukan hurufna. Pamina iteh mim, sin, jim, dal. Namanya katinggal aya makna masjidun. Ya, bapak-bapak bertanggung jawab untuk memakmurkan masjid. Man bana masjidan, membangun. Dan dalam masjid itu harus terbangun manusia yang berkualitas. Al-Quran Pak. Nalika aya orang Arab gunung masjid dikarek 4 pan sadunya teh. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, Masjid Quba di pinggiran Madinah,
sareng Masjid Nabawi. Can apaleun naon masjid teh sidik kurang Arab gunung atuh. Nabi jeung para sahabat keur ngariung, "Yo asup we kieu di juru masjid bari geus kolot." Nya eta teh para sahabat ngambek da geus nyaho ieu kemungkaran. Tong diantep kamungkaran teh komo di masjid. Tapi nah Rasul kalah nyarek para sahabat. Cicing antep. Nah, gitu Pak. Pola pikir beda di dia. Nah Rasul ngantep kamungkaran sanes dina kondisi seperti itu sebaiknya diminimalisir gitu. Sebab lamun can angus pada nyarekan lulumpatan riuh. Jadi kumaheunana lega atuh meureunna. Kemungkarannya makin luas. Beres sahabat nu dipiwarang nyokot cai banjur nu boga dosa itu nu diperang sahabat. Nah di dieu Pak Rasul sudah mengarahkan karena kehadean mah pigawe tong ningali saha itu di urang pan masih keneh teh ngeunah we manehna nu ngabala kuring kudu mersihan sidik piganyaraneun eta teh ngan urang sakapeung pikiranana kitu Pak. Beres kiihna teh panggil ku Nabi ka dieu bejaan we ieu teh masjid teu pantes keur nu kotor. Masjid mah li sholati itu tujuan pokok masjid diadekeun. Li qiraatil Quran li dzikrillah itu nu pokok mah. Jadi istinbatna dina dakwah nu teu nyaho lain carekaneun tapi bejaaneun. Catatan dari urang depan urang masa kapeung nyarekan. Sarlatif kapungkur dina nalika maparin pembekalan anjeunna nguningakeun tong nyarekan. Nah gitu. Jadi bukan mencaci tetapi mengajak, bukan mengejek. Nah gitu. Itu pola yang dilakukan oleh Rasulullah. Yang kedua, kewajiban kita harus melaksanakan pola tazkiyah. Bersih akidahna we diurang pan rabeng keneh. Pajarkeun teh ku orai koneng. Aya keneh, mana ternyata kaum musyrikin teh gede keneh di Indonesia. Ini kewajiban kita untuk melakukan tazkiyah. Bertahap we. Tazkiyatul aqidah, neme tazkiyatul ibadah, neme tazkiyatul muamalah. Beres we tah buktina Umar bin Khattab. Nah gitu Pak. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah, untuk membangun kualitas mesti dengan ilmu. Numawi ilmu disebut cahaya, al ilmu nurun. Wajah lu nodong. Ilmu itu cahaya, itu kan. Membangun manusia dengan cahaya. Ilmu itu cahaya, ilmu mana nuti Allah. Quran sunnah teh didinya aya cahaya. Manusia menghirup di barengan ku cahaya moal tabrakan wae atuh da puguh ayeuna mah jelas katingali. Pamimpin ngajaukeun rakyat tina Quran wajar we loba urusin teh. Sabab loba teuing nu tabrakanana. Nah gitu. Bae teu ngarti gitulah. Hikmah wa yu'allimuhumul kitab wa hikmah ngareneng hikmah jeung kitab maksana Quran dan sunnah, sumber keilmuan. Teu aya ilmu nu pangluhurna ibaratna nu ti Allah. Nu jalma nu mengkaji Al-Qur'an pinter insyaallah da ilmuna ge ti Allah. Bisa misahkeun ini hak ini batal. Ke aya basiroh. Bisa jadi panempok dohirna mah lolong tapi panempok hati awas. Ya itu. Ongkoh teu meunang taklid tapi ngajarkeun taklid cenah buktina. Naon jeung eta geuningan nagrahana. Dataran ningali heula ka luhur rata-rata.
pengumuman jam sekian bring we pan dina hadis tingali heula yang kaluhur fa idza ra'aitum zalika kakara takbiran ai di urang jol bareng we takbiran teu ningali heula ongko teu meunang ngajarkeun taklid tapi cenah geuningan ustad-ustad Persis ngajarkeun taklid antep we heula geus lila kakara we sing beureung ngajawab kapan di zaman Rasul ge nu tunanetra aya heus sakitu ngahuleng we keun antep cenah mikir ya ada basirah. Jadi jalma anu awas panon dohir lolong panon hate goreng patut ngaruksakna loba ieu teh. Jalma anu lolong panon dohir tapi awas panon hate halus ieu mah. Nya halus nama awas panon dohir awas panon hate. Ulah atuh keur lolong panon dohir tah mah lolong di panon hate kacida gitu. Dibangun dengan ilmu dari Allah. Muncullah Ibnu Ummi Maktum. Dugi ka pernah dipercayanya ke Madinah. Nalika Rasulullah angkat ke medan perang jeung para sahabat, Madinah dipercayakeun ka Ibnu Ummi Maktum. Jadi teu naon anu tunanetra jadi pamimpin. Di urang mah beuntak keneh oge niriweuh. Niriweuh di urang mimpin mah kudu ku hate atuh. Iya. Betul-betul melahirkan manusia berkualitas dengan 3 pola ini. Nepika di zaman Rasul mah nu lolong adan nu beunta percayaeun. Ayeuna tibalik nu beunta adan nu lolong we teu percayaeun. Iya. Di Simkuring ban saberangkatan tuh aya tunanetra masantren teh kapung bae jalan-jalan. Gitu ngobrol orientasi kita di mana? Oh gitu geus apa? Ah cenah aya nu adan, asana mah can aya cenah waktuna cing lolong ieu teh. Puguh jam 8 di kuburan. Jadi nu beunta adan nu lolong we teu percayaeun. Nah, inilah ya. Para mubalik kita sampaikan dari Allah, ilmu dari Allah melalui bentuk tilawah, tazkiyah dan taklim untuk meningkatkan membina manusia. Nepika nu jadi pamimpinna adil da dituntun ku Allah. Kapan Quran teh tinu maha adil, lamun hirup hayang adil atuh pake Quran keur kitu gampang atuh. Hirup hayang adil tapi tina Quran jauh rek kumaha atuh pan Quran mah tinu maha adil. Ti mana deui? Dah gitu Pak, di urang teh priyogi kita sampaikan untuk membina manusia, meningkatkan kualitas hidup dengan ilmu. Namawi para ketua PC, ketua PD, ketua PW didorong umat ulah jauh tina Quran. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwal azizul hakim. Nepi ka poe kiamat pan teh. Ada orang yang belum mendengar, belum sampai dakwah, belum sampai Quran Sunnah kewajiban urang. Simkuring nuhunkeun ka pemuda PP tos nembus dakwah ka Nusa Kambangan, tapi sanes penjara Pak, kampung buta huruf, geus parawe ngakadinya. Simkuring ngadukung pisan. Oge merenahkeun mubalik di luar Jawa di 22 tempat. Ternyata yang perlu itu makin banyak. Di gambaran. Para wargi sadayana. Lajeng dina pelaksanaan dakwah. Aya 3 pola oge pelaksanaan dakwah. Kahiji pan urusanana otak gitu. Jadi lamun jalma migawe salah sabab can nyahoekeun bae tong dicarekan atuh. Da can nepi. Ku sabab kitu para mubalik dugikeun ilmu bil hikmah teh eta. Dengan ilmu.
ngan sakapeung mah geus kaharti hese dinarima kitu manusia mah bener-bener nama nih sok aya teh bener-bener nama nganti persis cenah datangna tuh teu ngeunah we pan hese we narima tuh bener-bener nama nganti budak datangna suparupa we jadi akal sudah menerima ngan hate acan tanu ieu dilaksanakeun mauidhah hasanah. Jadi parantos nyaho parantos narima ari otak mah ngan hate can narima. Kembali kada ada nasihat yang bisa menyentuh mauidhatul hasanah. Ngajak datang ke ustad kumis baplang tukang ngadu hayam nampak. Nanyakeun kumaha hukum ngadu hayam heupan manehna ge geus nyaho atuh. Rek naon nanyakeun kitu. Tadi dia kedah bijak. Kumaha cenah hukumna ngadu hayam? Jawabna teh sapanjang can salat mah pek we. Gitu. Jawabanna teh sapanjang can salat mah pek. Nah gitu ternyata berubah. Daek salat dipuncit teh hayam jago. Tak ieu usah dagingna teh tah. Nu ditanyakeun. Jadi kadang-kadang hati can tersentuh. Maka di dia muncul mauidhah hasanah. Mauidhah teh nasihat. Peringatan. Oge nyang hareupan jalma-jalma nu boga hujah. Boga alasan, boga dalil. Maka titip ti Allah kudu berhujah kudu alulih alus. Alulih alus nu mananya ti Allah atuh kitu we ringkas gampang. Mal aya alasan beramal nu pangsena iwatun ti Allah. Lumawi dina nalika debat diskusi atas cepeng ti Allah. Mal eleh mal. Ari bisa mah. Sibeuring nu sok ditugaskeun debat jeung nu ngaku bisa ningali jin ewak jin deui semapai Pak. Terakhir mah kitu we. Antum moal meunang moal. Ana nya dia teh. Nah cenah antum mah tahayu ana make Quran sok. Hayang nyaho. Da paripu atuh Pak. Hiji we lah ari ente nyaho nu disebut gaib di mana? Kecapna we heula ti saha? Coba. Kapan ti Allah Rasul teh nyahoeun? La a'lamul ghaiba. Aku tidak tahu apa gaib itu kecuali apa yang diwahyukan oleh Allah. Secara manusiawi itu. Dalamun apal mah kata iprek di baledogan moal ini atuh nabi. Heuh nya teh nyaho manusiawi kan. Sakira di Uhud rek aya korban mah meureunan moal jadi urangna. Itulah kenyataan. Ka ieu teh wayahna tugas urang dugikeun lah ka hiji da moal nyaho naon ari jin ti saha nyahona. Kadua jiga kumaha nyahoanan anggere pikasieun enggak. Kusim goreng ditanya, kalau Anda mengaku bisa melihat jin berarti Anda bisa melihat malaikat kan sama. Ya, gaib. Oh, enggak tahu, enggak cenah teman nepi karanga teu sanggup. Waduh, sakitu atuh Pak. Amun hese teuing mah. Nya mun bisa ningali jin berarti bisa ningali malaikat kan sarua gaib. Dari jenis yang tidak terlihat. Nah gitu Pak. Jeung ngahina anggar we gambaranna ruksak teh mah da cerita ti Hindu atuh. Islam teu aya tuh Pak. Pan aya jin Islam. Kaing teh cenah mani nuduh tara mandi tuh. Sok buktikeun Pak. Mana sok aya teh jalma nu maot dicekek jin sok buktikeun. Moal aya Pak, cek Allah mau teu diberi kewenangan mengganggu fisik. Dan sakadar yuwaswisu fi sudurina kitu ngan urang sieun wae da ningali dina dongeng atuh da. Nah, kita harus kita bersihkan itu. Dengan pola tazkiyah kemudian ilmu yang disampaikan supaya ngerti ya. Kemudian hendaklah para mubaligh ini catatan ya. Saya ingat guru saya dulu, Sadikin, Ustaz Usman.
dan Ustaz Abdullah yang lainnya. Kalau berangkat ngaji weh. Mustami eliman dah we anjeunna mah da. Da ana mah lain dengan mustami rek ngaji gitu weh. Dah we ngaji kena da ajrun mah aya di Allah. In ajriya illa 'ala Allah. Tiada lain ajrunku adalah hanya dari Allah. Margi ayeuna teh aya mau balik sohor mun deuna ngaji nyeun syarat minimal 600 orang hadir. Tuh panitia ripuh. Itu rek ngaji itu sudah terjadi pergeseran nilai, Pak. Dari mubaligh Rasulullah bergeser jadi selebritis. Itu ayeuna teh banyak. Tah ieu hariwang di Persis teh pipilueun, Pak. Nembe di Bogor ngarobol aya Ustad Persis teh geuning kabawakeun, Pak. Kumaha cenah Ustad anu mimmitna teh salam heula. Margi di Masjid Batur. Ayo teh make salam khusus di Persis. Separuh Pak deh, Pak. Dewan Hizbah sudah menetapkan putusan. Khutbah tidak dimulai dengan salam. Hadisna dhaif. Nah, gitu. Cenah teh sopan hari Nabi salam heula kitu. Tah aya dalilna mun kitu Nabi teh sopan. Anggar we jadi dibawakan Nabi rek naon deui. Pan urang mah mubaligh Rasulullah. Urang geus tampil margi ayeuna seueur mubaligh ka sohor. Teu aya dalil oge da alus teh eta teh nu ka sohor teh karari tu ayeuna teh. Kumaha umat atuh. Persis dipager ayeuna teh kumarahneun hang aja, Pak. Doib we hadis kawas bisa nyieun we itu ngahaja itu dicekok. Kayak di mana orang nerangkeun eta teh doib hadisna cek masyarakat kawas bisa nyieun gitu teh. Doib di hadis karena itu sudah sengaja dicekok, Pak. Ada rasa ketakutan. Lamun umat make nu sabenerna. Kadua Persis mah sampelak langsung we notor tina Quran tina sunnah teu make ulama. Ieu teh Pak omongan teh bohong. Persis menggunakan fatwa ulama. Kapan make nahwu shoroh menang ulama. Make usul fikih menang ulama. Make mustalah hadis menang ulama. Ngan Persis tidak menjadikan tujuan. Fatwa ulama bukan tujuan tapi hanya sekedar wasilah untuk sampai kepada istimbat dina Quran sunnah gitu, Pak. Nganggo urang ngahargaan. Ngan teu ngajadikeun fatwa ulama sebagai tujuan. Tapi sebagai wasilah. Tak kitu bilihlah ke di lapangan ayeuna teh baris muncul di nu karari itu, Pak. Katilu manya halus salah eta, Pak. Halus cek saha. Halus cek saha ieu teh. Ieu teh mubaligh besar, Pak. Ditanya di bulan Ramadan apakah boleh sholat tahajud di bulan Ramadan? Jadi beurangna taraweh jam 8 panjam sarapan nanti di waktu sahur tahajud. Jawabna teh, Pak, kan bagus itu tahajud gitu. Cek nonanya katanya tidak boleh, orang bodoh masa yang bagus tidak boleh? Aduh, itu kumaha tuh, Pak. Jadi bagus teh cek maneh. Nah, mestinya bagusnya cek Allah. Itu dan dina Quran aya sabaraha ayat. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala teh cek Allah lain cek urang. Ari alus cek Allah mana tah ieu Quran sunnah gitu. Mun teh dina Quran sunnah goreng kitu we atuh mun hese teh. Helah amok nih Pak ieu mah. Saya kutip hadis riwayat Ibnu Majah, ini sudah pada tahu di Persis ya. Rasulullah bersabda dalam khutbahnya, "Kesina teh inna asdaqal hadisi kitabullah." Hadis omongan yang paling benar adalah kitab Allah. Wa ahsanal hadi hadyu Muhammadin. Sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk yang dibawa oleh Muhammad.
Wa syarrul umuri muhdatsatuha, seburuk-buruk urusan adalah yang diada-adakan. Wa kullu muhdatsatin bid'atun, cek Nabi teh lain cek persis. Setiap yang diada-adakan itu bid'ah. Wa kullu bid'atin dolalah, setiap bid'ah itu dolalah. Wa kullu dolalatin finnar, setiap dolalah finnar cek Nabi lain cek persis. Saya pernah menyampaikan selesai ngaji di piadet ahad aya ibu megat sajen aya taroskeun mangga ceng ibu naon ieu teh sauna teh Ustad langka ka kuping ku ibu Ustad nu macakeun kulu bidatin dolalah, macakeun man amila amalan laisa ali amruna fahuwa radun, macakeun sallu kama raitumuni gitu. Langka pisan cenah ka kuping. Ari pertanyaan ibu naon? Ieu meneringkeus ari persis aya keneh nah kitu. Jadi anggap saya tuh. Iya. Dan ini yang harus kita sampaikan kepada umat. Alusna teh cek Allah, entong alus cek urang. Da alus cek urang mah rupa-rupa engkeuna teh. Bisa jadi relatif durutkeun ka hayang masing-masing. Nah gitu para wargi. Kewajiban urang dugikeun tabligkeun. Urang teh sebagai mubaligh Rasulullah. Nganepikeun nuti Rasulullah, ari ngaku mubaligh Rasulullah anu ditepikeun lain. Itu kan kebohongan itu. Mubaligh Rasulullah. Nah, berjuang di dinya teh dipiwarang ku Allah bagian tina jihad fisabilillah. Komo ayeuna tantangan anak ageung ayeuna teh. Urang teh pan tersingkirkan, ieu disebut jihad teh tuh. Hari ngeunah wae mah tuh lain ge jihad, Pak. Nah, gitu. Kita berjuang. Jihad fisabilillah menyampaikan kemurnian Islam. Rasulullah ngadawuh bada'al Islamu ghoriban. Aya di bada'al imanu. Iman itu, Islam itu awalnya gharib, asing. Wa sayaudu kama, bada akan kembali sebagaimana semula asing deui. Ngan bedana teh ari bareto mah asing di tengah kaum kafir, kaum musyrikin panarita teh arapageun asing. Ari ayeuna mah Islam asing di tengah kaum muslimin. Itu kan lebih parah tuh pasalnya. Ketika Islam asing di tengah kaum muslimin. Tah urang paendan kena berjuang ngadugikeun. Katel teh hideung, panci teh hideung. Tuluy pamajikanna teh bojona teh ka pasar balanja. Ku Ustaz Sulaiman teh bersihan we disikat teh bujur panci bujur katel teh bersih we. Didinya keneh we ditapalkeun teh teu dipindahkeun. Bojona datang di pasar neangan panci. Neangan katel, sakit teh ngagantung. Diantep ditinggali ti kajauhan. Geus lila, bapak cenah ka mana panci? Tepan ngagantung dia ngeulang we. Sabab biasana panci teh geus mehong. Ayeuna dibersihan mehongna teh teu wawuheun. Jadi loba orang Islam teu wawuheun kana Islamna. Sabab biasana nu katingali teh mehongna. Dina Islam teh manganeuna. Teh meureun teh nu asli ngahuleung lain cenah ieu mah da kitu. Manya cenah kitu salatna tuh. Da cek sararea ge kieu kitu ukuran teh. Jalan lah ya. Ku Rasul di parantos diramalkeun akan terjadi keasingan. Patu balil guroba. Artinya orang yang berpegang pada Quran Sunnah pada masa orang-orang sudah tidak kenal itu nilainya tepan ageng menghidupkan sunnah ketika orang mematikannya itu pahalana teh ageng sok orang jalan we. Jadi di daerah-daerah sim geuring ngadorong tong eureun dakwah
tong eureun tabligh jalan terus di tiap cabang teh. Mege di Bogor sami simkuring dorong sok terus urang legaan da kewajiban urang. Tapi dengan catatan urang mangan sakadar melakeun siki eta siki teh jadina iraha duka Pak aya nu tere pan aya nu lila pisadekeun bae geus melakeun mah. Artinya kita punya saham. Khalid bin Walid ngadengi Islam teh di Mekah keneh. Dengan perjalanan Islam di Mekah 12 tahun. Hijrah ke Madinah Rasulullah teh. Dina tahun ke-7 hijrah neme Khalid bin Walid asup Islam, berarti sudah perjalanan 19 tahun, Pak. Sok weh melak sararea. Keun we jadina mah atuh jadina tereh nuhun, tapi jadi lamatkeun bae, tapi kita sudah menanam saham di situ. Ta eta sok we palakeun. Da kerja mah mukmin mah henteu melak papalakan rek leutik rek gede. Iwalti ada ajrun di sisi Allah. Nah, gitunya. Kedua, perubahan sikap teu sakaligus, kudu sabar. Wa tawasau bil haq. Kedua, wa tawasau bisawab. Kenapa? Karena perubahan sikap itu tidak mudah. Bisa jadi lambat teukeun bae. Nu katilu da urang mah tabligh teu aya rasanya. Wa tawasau bil marhamah. Jadi bukan menebar kebencian, tapi menebar ilmu di kalangan masyarakat. Narima jeung teu nakeun we, mungkin perlu waktu, ada proses Pak. Tapi urang parantos menanam saham. Terakhir kusim kuring bacakeun hadisna pondok. Dawuhan Rasulullah khairukum. Dina riwayat nasanes ma afdalukum. Khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamah. Dina riwayat lain ma inna afdalakum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamah. Siapa yang mempelajari Quran dan mengajarkannya. Belum sok jalan. Sakumaha bisa diajarkeun ajarkeun. Isir keluhan kasim kuring ya Ustaz cenah aya nu nyarita teu nyaho ilmu alat cenah hayang tabligh gitu. Teu nyaho nahu sorok, supiki, hayang tampil di mimbar. Entong jadi leutik hati jalan terus. Kadang-kadang jalma teh robah ku ngobrol, ku ngadenge nu ieu kadang itu kan tersentuhnya bisa saja oleh siapa saja. Nah cenah Ustaz diantep warani khutbah orang Persis mah bari baca Qur'ana kurang hade. Henteu belajar ilmu alat nyakeun bae atuh. Bapak ka rumah makan aya sangu aya lauk geus asa, aya jengkol geus asa, nganggo alat henteu? Eta sangu asak nganggo alat, daging asak ngawalat. Hari di rumah makan kudu ditagokeun alatna. Tah ieu komporna, ieu katelna kudu kitu. Ya, pangna asak oge make. Ya, kitu we ieu mah upahan we. Tong jadi mundur mah jalan. Ya, margi aya Quran tos ditarjama itu kan sudah pakai alat. Ayat tafsir anu ditarjama itu sudah pakai alat. Ada buku-buku yang disusun oleh ulama Persis, oleh Dewan Hizbah, silahkan geus make alat teh buktina asak gitu atuh. Ya gitulah. Ulah jadi mundur, Pak. Khairuk man ta'allama al-Qur'an wa 'allamah ujung ngajarkeunana deui bisa jadi imam tajwidna, tahsinna silahkan lah masing-masing. Karena masih banyak yang perlu. Nah rewas kasih mukuring geus pangsiun teh. Ustaz cenah punten lah ditugaskeun Ustaz ka rorompok. Naon cing Pak? Diajar maca Quran cenah. Pikiran si mukuring teh budakna we. Tapi tong seur saur. Kirim we.
genep bulan Pak, syukuran bakat ku atoh bisa maca Quran tina Iqra heula we geus kolot ge Pak ngan teu rea omong tadi nama meni nyeri hate ustad cenah eta dina bungkus supermi aya huruf Arab pan teu bisa maca naon jadi eta teh ayeuna mah dipulungan halal itu ada kebanggaan Pak ya gitulah jalan terusnya kita tidak akan melihat usia kita sampaikan kita tabligkan tabligh teh wajib tapi hendaklah menjadi mubaligh Rasul siapa yang berdusta atas namaku kata Rasul falyatabawa maq'adahu minan nar bersiap-siap tempat duduknya di neraka ta urang mah sing apik kade kumaha cenah ustad upami ngadugikeun hadis dhaif tapi rame pan hadis dhaif mah rame biasana teh caritana teh mah atuh sawios terangkeun tos beres tah ieu teh hadisna dhaif tah kitu kana seperti didegekeun dan sekadar itu mah adalah variasi gitu. Lalu bagaimana sikap Persis tidak menjadikan hadis dhaif sebagai hujah beramal. Kieu hadis dhaif nu dianggo ngan sakadar nasehat, patali jeung akhlak, tapi menjadikan hadis dhaif sebagai sumber hujah beramal henteu Persis mah. Nah gitu ya. Karena itu saya sering menyampaikan tolonglah minimal bidgar dakwah, bidgar tabligh membaca turuk istinbat ahkam. Kan irah we ngartina mah teu naon Pak. Ya. Nah cenah usah meuni heubeul ngartina heuh bae. Keun bae da pasim geuring mah di liliran moal. Geus 3 tahun teu naik budak teh. Sepakat teh guru taikeun cenah ayeuna mah. Naon alasanana geus bosen ningali beungeut nah. Sepakat taikeun ngan cek saurang guru tong polos teuing cenah tuh. Urang tanya we hiji pertanyaan keun cenah ku saya. Panggil budak maneh naik tahun ieu. Hiji we jawab pertanyaan. Bari molotot nanyana teh. Saha menekeun dina tek proklamasi. Cek budak teh duka teu maos abdi mah. Nu bener cenah saha nyaan teu abdi mah. Duka mun rencangan mah. Bapana aya cek bapana bias Pak Guru cenah urang canak we ka rorompok. Urang di rorompok we ditanya isukna laporan bapana teh ku abdi ge anger Pak Guru cenah geus diteungeulan diteuleumkeun teu ngaku. Jadi nya cenah sanes pun anak juga nu. Nu bodoh teh saha? Kita guru nu bodoh teh murid atau bapana. Jadi bodoh kabeh ieu. Nah gitu Pak. Jauh tina Quran itulah. Seperti itu modelna teh. Baik kewajiban urang sok. Urang tingkatkeun kualitas hidup manusia dengan Al-Qur'an. Insyaallah cerdas Pak. Pinter. Quran ge parantos nerangkeun. Wa idza qila lahum aminu kama amanan nas qalu anu'minu kama amanas sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Mun dicaritakeun ka maranehna sok geura ariman saperti geus imanna jalma-jalma. Kumapokna teh kuring kudu iman jiga nu bodoh. Kumaha saur Allah nu bodoh mah maranehna. Nyanti jahun karena kebodohan dirina. Sapinter-pinterna muslim Pak pikiran nepi ke akhirat. Sabodoh-bodohna muslim pikiran nepi ke akhirat. Sapinter-pinterna kafir Pak adunya we wungkul. Dzalika mablaguhum minal ilmi. Itulah puncak keilmuan orang kafir. Yang sakadar dunya wungkul. Numawi entong mandang pinter teh ku duniawi ya geura ku agama Pak ngarah genah karasana teh margi di urang teh seueur nu salah tetempoan harta jabatan Pak gelar itu mah Pak lain eta kecerdasan adalah
bisa melihat, menerawang dari taman yang ada di dunia sampai ke taman di akhirat. Nah gitu Pak, baik teka hati ge. Ini kan pandangannya jauh tuh Pak. Contoh tuang teh tiloyok jeung kahayang patarosanana rek dipegatkeun ganjaran mah sok rek kumaha sikap. Itu kecerdasannya Pak. Tuh amek-amekan dahareunana teu ngeunah ganjaran pegat lebah atuh Pak. Terima apa adanya. Da anu leuwih mahal mah ganjaran di Allah. Nah ieu ngan sakedeung atuh Pak. Nah gitu Pak. Ini kan kualitas hidup nu kieu teh Pak. Tadi urang teh kitu Pak seueur anu teu nyahoeun kana kabodohan dirina. Jadi jalma teh aya 4 golongan. Aya jalma nu nyaho, bari nyaho manehna nyaho. Kadua aya jalma nu nyaho ngan teu nyaho manehna nyaho. Katilu aya jalma nu teu nyaho ngan nyaho manehna teu nyaho. Kaopatna jalma nu teu nyaho bari teu nyaho manehna teu nyaho. Lieur lah. Ada yang punya ilmu tapi menyadari saya punya ilmu, kayak bukti dina amal. Inilah di bapak-bapak itu. Panggil ayah Quran, ayah hadis. Ada fatwa-fatwa di bapak sudah ada. Saya punya. Kayak itu saya akan sampaikan. Nah gitu Pak, nu boga ilmu sadar manehna boga ilmu. Tapi aya nu boga ilmu ngan teu sadar boga ilmu da teu bukti dina amalna gitu Pak. Itu banyak loh. Sim geuring sok rasa naonnya nggak ngeres gitu barudak lulusan pesantren Pak. Tapi henteu ngajar. Tuluy ngaron kuli teh nyarek sim geuring ge kuli teh tapi adi cul ngajar mah duh lebar. Mana ilmu teh. Katilu aya jalma nu teu boga ilmu ngan sadar kuring bodoh daek diajar. Kaopatna jalma teu boga ilmu teu sadar kuring teu boga ilmu bodoh katotoloyo ieu Pak. Nah gitulah gambaran ringkesanana kita adalah mubalik Rasulullah. Kita diperintah oleh Allah yang menyediakan ajrunnya Allah. Lillah jalan Pak. Ka para mubalik mun ngaos tong ningali jumlah daraweh tepan urang mah dipiwaran ku Allah. Apa adanya saja jalan. Nah gitu Pak. Ajeng panginten mubalik Rasul mah kedah ngadugikeun nuti Rasulullah. Urang teh mengkanter mubalik nu ngadugikeun tapi lain ti Rasulullah. Adat tradisi ti ulama gitu Pak. Ayeuna teh ngomongna karalitu. Ieu teh pan mubalik ka sohor Pak, mubalik gede duh sing kumaha umat atuh. Akeun bae tanggung jawab urang lah. Kitu nya. Mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna cekaplah sakitu nu dihaturkeun rung jalan komunikasi sareng pede jalan teras ya. Malah pamea daerah-daerah baru anu urang masuk tablet jalan ke painten tiasa kontak sareng pede. Mudah-mudahan teh masalah ari masalah mah aya Pak. Dan urang diminta bijak dalam menghadapinya. Nah gitulah Pak. Terus menyebar insyaallah parantos namihan PC baru di Ujung Berung Cilenggrang. Kantun 2 di Nagreg sareng Cikancung. Ini objek kita. Orang teras jalan ngalaksanakeun khutbah. Tabligh. Terakhir Priyogi teras membangun kekuatan. Margi enak paminta membangun kekuatan terus diacak-acak Pak. Salapi narobos terus. Harus dibentuk sap yang rapi. Sap yang rapi itu seperti apa? Jangan memberi peluang pikiran-pikiran Yahudi, kafir, arasub, komat Islam gitu Pak. Sudahlah kembali kepada Quran dan Sunnah. Sakitu anu kahaturkeun mugia aya manfaatna. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para mubalik sadayana kali para ketua pimpinan cabang oge para bidang dakwah, alhamdulillah sata'acana jazakallahu khairan ka al-ustad nu parantos maparin pirang-pirang ilmu nu laras-laras diprayogikeun ku urang sadaya. Mudah-mudahan bidang dakwah khususna biasa follow up, biasa nindak lanjut naon arahan kalih tausiah nu didugikeun nembe sareng tangtos moal tiasa wujud follow up ieu saupami teu dirojong ku PC. Rupina sakitu acara pembinaan mubalik dina sasi ayeuna mudah-mudahan tiasa noron istimror teras-terasan rutin maneh direncanakeun ku bidang dakwah PD Pemuda Persis Kabupaten Bandung punten tiap sasi mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala diwidian kange langkung nyesegan utamina parang balik sakumaha didugikeun ku ustad nembe. Insyaallah ke ulamana disebar ku bidang dakwah kangge kapayun. Alhamdulillah acara tikawit duwi ka akhir rentas hatur nuhun nu kahiji ka ustad nu parantos ngadugikeun pirang-pirang ilmuna teu hilap oge karengrengan pimpinan daerah Persis Kabupaten Bandung Bapak Ketua kalih reng-rengan kitu deui ka para ketua PC bidang dakwah kalih ka para mubalik. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala kehadiran Bapak sadayana digentos ku nu langkung sae nu langkung luhung ajen mungguhing Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.